jama liwat hiji acan kamarana atuh ieu nya. Malah lontrak tah, Wak. Apaan tuh? Bre, irada tang mana? Kemari. Yo, bejana acan ka urang. Ayo kali tuh lah kasih sih. Ayo. Kumaha di kota teh? Betah ya? Ah, dibetah-betahkeun, Bre. Sekaya di kampung. Di kampung mah. Kieu menit hari iseun. Enak-enak di iseun di kampung atuh daripada di kota mah, Bre. Di kota mah paranas. Itu sing paranas ge da aya loba duit mah meureun cenghar kana urang na ge tariis atuh. Naon sih ente? Betul wae. Buset. Ubah ke. Biskuit kan itu dong. Bruh. Boga baturan aing geus ginding kieu. Kalah dibere bodoh. Mangkat bela. Cing perasaan. Ayo murah Kencing pai panjang-panjang dulu ya. Goblok. Kencing. Goblok. Kencing nikmat. Ayang Halo. Wayang. Yo, orang keur di mall pan. Di aruk dan cicing. Ulah yang ulah diteang, awe nu kadinya. Gua nya. Ayo. Tuh di. No. Aduh, ya kalapa. Oh, ting buahan ya kena mampu teh. Goblok si anjing. Nyaho aing teh jelema di dieu teh kunaon sakut tabrak bae geuning. Harap jadah teh budak teh. Ampura be aing rusuh. Dasar budak harap jadah gua goblok teh nya. Dasar budak nyaman ayeuna. Dasar budak sawan gepak saya teh goblok ku oleh sayang gitu nah. Teuing ampun. Apal teu ayeuna teh aya gosip baru pokona mah ieu. Gosip naon? Pokona mah hebring pisan moal mani teu terkejut. Iya tinggal jama ieu teh di kota sama Pina. Tapi mana masuk bogohan wajib batu. Oh gitu bes, mainnya sih. Percaya mana ya? Angkat. Anjing bes jeung mana ka dieu be, gandeng. Didinya ngomongkeun aing. Hah, begitu? Naon maksud nguruskeun hirup urang? Pak orang we, lewat nyata nak kitu, mana kedan sekolah kawin. Didinya sih nu bareneur wae hirup, didinya ge janda.
Ini kan janda geus pernah kawin dibandingkan mana? Can kawin-kawin, kalau aku tahu. Wah, arek urang geus kawin, rek urang hujan, lain urusan di dinya. Naon mereka kudu riweuh? Aya barang bekas. Aya. Mana? Ah, aduh. Kunaon, Bah? Iya tadi aya budak harap jana harus nabrak aing. Aduh. Suku aing jadi aduh. Ieu naon nu dirasa ieu? Iya suku abah ya aduh. Aing. Aduh. Aduh. Budak. Aduh. Si Kei. Heuh, jika nama tadi teh asa wawo eta ka budak eta teh. Si Kei. Aduh. Ai mana di mana ya, Pin? Pas ulin tadi arek mulang ieu. Aing aya abah teh kesini coba panggil maneh. Kumaha maneh geus kawin acan. Ya kunaon ieu semua suku abah teh nyeri. Mana ka ditayong. Ya abah tuh dah pake nanya urang geus kawin acan. Kabeh zaman nanya urang geus kawin aing meni pusing kana otak ieu. Aing kitu Pin ya. Aing jelema hirup mah kudu kawin bawa awe bola laki genan. Mana gini kan kawin-kawin, hayang jadi bujang kolot, mana teh jadi kolot lembur. Bah, tapi geus ulah ngomongkeun wae kawin. Aing maneh tutup po tetangga abah, si Mia, leutik keneh geus kawin. Apa aya istilah hayang madang eueuh kejo. Ayak ge biasa meuli. Hayang ngajak ujodo, ayak ge boga salaki. Hayang maneh kos kitu. Ari abah kalah nyaruakeun urang jeung batur. Abah apal teh si Ang Firman. Oh, apal, abah apal. Tah, pan apal eta ge ngora keneh geus maot. Nah, abah geus kolot teu modar-modar. Goblok. Nah, hina ka aing. Bener-bener ieu budak yo. Aduh, haram jana ka aing. Heuh, Aduh, sia yang teh meni lila-lila teuing ieu teh. Kamu teh meni tajak-ajak meni sorangan deh, cenah ka jemput meni lila deh ieu teh kemana tuh nya? Dicen muncul-muncul. Tah geuningan sia yang datang euy nu lila pisan. Ampura ya yang alami. Iya yang meni cicing wae ditanya teh. Opok tamane teh Yayang. Nah, atuh mana teh Yayang? Nengen naon? Ari Aa teh pake minyak wangi naon ieu teh? Aduh, acan ombe neng.